Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ke-15. Para mitra kaum dangu, dianggap cukup pikeun ngabuktikeun laporan Mas Paimin katut Jang Umin. RK sapara kanca guragiru baralik deui. Sapaparat jalan para mitra galecok ngawangkongkeun perkara eta. Bari pada-pada cangcaya naon rupa nu ditepikeun ku Gansal Hapi pak palimpang jeung kanyataan. Hanya kalwe urang teu boga hak mariksa ieu nyana. Apa keamanan? Cek RK Sodik nembrakeun katugena. Mawi tu pa padahal mah urang kalintang peryogina ningal kanyataan nya Pak RK. Naleres nu karaos ku inyana teh padaharan tanapi bagian badan nu sanesna. Tonggong jeung suku maksudna teh leres Pak RK eta nu dipalar ku abdi teh sieun. Supados saluyu we sareng laporan Mas Paimin oge Jang Umin. Cek keamanan RK. Bari Sidik ngarasa hanyeuh. Tapi RK katut setapna teu bisa majar kumaha, sok sanajan nya upamana bagong anu pasaranog jeung rona teh tayalian ti mamalihan salah saurang warga kampungna. Dateung ngadatangkeun balukar anu bisa dianggap ngalanggar hukum. Nya ukur boga karep ngahangkeutkeun rona ku cara kitu dipalar dina hiji mangsa bagong nu dimaksud. Baris kapitapak pikeun dicangkap. Ningang di RK Saudik anu boga pasipatan tara ngangkekeun hiji urusan sokomo kana urusan nu dianggap pohara pentingna. Gancang ngabadamikeun bongbolongan ti ajengan Bukhari. Cindaknya nyarurubungan pikeun meuli alat-alat nyeunjaring. Tina tali plastik nu ngahajadi rara sangkan wadel. Bari pohara dirusiahkeunana. Ari kabalarea mah dikanyahokeun cukup kureng rengrengan staf RK Wungkul. Sareng sena nyeunjaring tuluy bae diteundeun di imah RK bari meni sumput salindung nyumput nyimpenna oge. Aneh nate para wargi. Dua poe satu tas dilayan ku staf RK. Kaayan Gansal Hapi jag-jag belejag teu sakara-kara. Sok padahal lamun keuna ku batur. Moal hanteu kaayanana baris leuwih parna. Taya saurang oge dicikijang. Kasup nyi itok anu nyahuun. Tipa tempat anu pohara jauhna lamun disabah ku jalma nu sabong brong. Nyaeta Prabu Begu Ireng. Ngawatak elmu kasakten ngubaran kanyeri Gansal Hapi. Ku kakuatan tanaga gaib. Elmu kasakten Begu Ireng teh para wargi sadaya. Ditepakeun make antara sumilirna angin, tirisna hawa peuting lain matak ngadatangkeun kasakit encok. Sabalikna Gansal Hapi. Harita teh para wargi sadaya. Ujug-ujug gogorejag deui jag-jag belejag kawas kaayan samemeh. Atuh tatangga-tatanggana hareraneun ari nyaksian kaayan kitu mah nepi kami mitinga rasa cangcaya. Kana katerangan Mas Paimin katut Jang Umin nu pajar maneh nanda sabagong kuruyung jeung batu sagede peureuh. Beurang kasilih ku peuting-peuting diganti ku beurang. Ngiwat jejer lalakon para mitra sadaya kahirupan manusia kalawan demi. Poe demi poe silih jeg-jegan tug nepi ka sajadi saminggu. Minggu jeung minggu patumbu-tumbu nepi ka jejeg sabulan. Kitu deui bulan jeung bulan silih tambahan. Teu karasa ku Gansal Hapi sabot katungkulkeun ku kahirupan senang ngahunang hening. Waktu geus maneh jejeg sataun ti mungaran bulang deui ka tinagara kahuripan ka alam kamanusaan. Tapi teu nepi ka poho yen miboga hiji kawajiban geusan bulangkeun jasa kapiwelasna Prabu Begu Ireng. Sabab kanu geus mere kasenangan kubuk di dunya barana nu geus pohara lobana nilik kana kaayaan Gansal Hapi ayeuna. Gedong sigrong geus kalakon ngajenggleng agreng ngelehkeun imah nu aya di lemur Cikijang katut sabudeureunana. Ceuk aki wasda mah cenah imah Gansal Hapi lir kadaton maharaja dina dongeng 1001 malam. Memang meniku bisa aki wasda mapanekeun naon rupa perkara nu katenyo di sabudeureun kahirupanna teh. Sajabati gedong sigrong geus kalakon sawah kebon milik Gansal Hapi bisa disebutkeun geus meh aya di sakuliling bungki. Sawah lega upluk aplak atau kebon geus lain wilang-wilangeun. Pada nyamut pada ngagarap boh nu nengah boh nu mertelu.
naon rupa nu geus jadi bandana geus bae beuki ngahudangkeun kacuriga batur salemurna. Tingkat cewis ngaromongkeun kamajuan anu kahontal ku jalma anu sataun kalaruma. Hirup masakat bari geus tayan biru. Gawengan ukur ngagugulung kode jeung angka main. Pidua poe eundeuh kana cunuk waktu napikeun seba. Ugan salhapi geus kapikir. Naha saha-sahana nu rek disebakeun. Puguhing Mang Dasim duda kolot anu berang peting milu cicing di imahna. Nyanu panggilana kapikir kudan salhapi teh maneh napisan. Pidua poe eundeuh kana cunuk waktu napikeun seba. Ugan salhapi geus kapikir para mitra sadaya. Isore keneh Mang Daslim geus diwawadianan. Ulah lunta ka mana-mana basana gansal hapi aya badamikeuneun anu pohara pentingna. Barang diwawadianan kitu, Mang Dasim heraneun pok manehna tumanya kanu jadi dulungan. Asa hemang pun Mang Dasim kan? Na ya pikeur seueun naon atuh? Mamawi Mang mah ulah mios ka mana-mana teh sun. Tanyana ajrihna keur maklum ka dunungan anu jeung. Pikeun miceun salasa. Sengalalangsean maksudna gasik gansal hapi nyodorkeun alesan anu pikaharetieu. Bubu kuring teh hayang dibantuan cilakat Mang Acim. Kumaha maksud aganjeun? Mang Dasim tumanya kalawan daria. Maksud kuring teh eta mah hayang ngaronjatkeun panghasilan kitu. Nanging kumaha sun? Keuheula Mang Acim, beureun heula tumeureun. Kuring rek nemerakeun ka hemeng peda kuring boga karep hayang ngaronjatkeun panghasilannya. Ya, tos agan jalaran abdi mah kupangemut mang malah. Sun kitu. Agan mah kupangemut mang teh naon deui atuh nu di kakirang teh agan. Sawah di mana-mana ceuk paripaosna. Kebon lega atuh. Tangkal kalapa ngajajar balongnya kitu kene. Kangge naon deui agan lah. Mang Daslim sabalakan. Iya, jang diri kuring mah kurang kene mah. Loba kene kaperluan nu can kacumponan upamana bae kuring teh hayang boga truk paragi balanja beas. Lantaran aing make truk batur mah lamun dibali tungkeun ongkosna mah teuing geuninganan. Coba lamun kuring boga sorangan meureun pibatikeun beas teh moal kacoceng ring. Jaba mobil sawaktu-waktu bisa dipake nyiar muatan sejen. Alesan gansal hapi. Sangkan Mang Dasim teu curiga kana maksud anu sanyana. Kawasna bae Mang Dasim geus gembleng kapercayaan kana maksud dununganna. Da eta we barang gansal hapi nemerakeun maksudna manehna teu eureun unggut-unggutan. Nya carita nama teu sakumaha biasa Mang Dasim nurut kana panitah dunungan anu sasari sok resep lunta balik ka wanci tumorek harita teh para mitra sadaya barang reupeuting ge geus numpi di pangkeng tukang pangkeng nu misah bubuhan ti anggalna gansal hapi geus mikiran kana perkara eta. Peuting estuning meniku pohara jemplingna di pos kamling nu sasari saban peuting ngageder nu ngarona. Peuting eta karek tabu 10 geus ting lalenggut. Kituna teh lain ukur saurang dua urang tapi kabeh anu kagiliran ngarona dina peuting eta. Mang Sarju geus ngarengkol disibut sarung. Mang Obed gawe ngancacalawakan, heuay meni merelek. Kitu dinu sejena bari nyareunakeun awak kana bilik pos kamling geus sararetibra. Panceng tabu 12, seor aya angin nu tadi sumilir ujug-ujug ngagelebung. Hawar-hawai arasor anjing leuweung babaung. Meni melewung cungungung mutuh matak pika keungeun legug anu keur disada ngadadak jempe cicir jangkrik katut sasatuan leutik nu sasari disada ngeusian simpena harita ngadak-ngadak jempe di jero pangkeng gansal hapi pangkeng anu geus maneuh dilajangkeun keur Dewi Laraswati. Gansal hapi geus menekung mujas medi rep sidakep sinuku tunggal ngantengkeun lelembutan ka alam sejen ka nagara kahuripan. Kukus ngebul sengit na awun-awunan sumebar tu nepi kaluaran ima nyambuang kabawaku angin mumu lelir alak paul ayang-ayangan diluhurin suhunan ima sedang di jero pangkeng tukang Mang Dasim keur gulang-guling meni hese rek sare guling gasahan kawas anu keur ngabarung sinang loba pisan pipikiran jima siti masistoh para mitra sadaya alias nyito kita tadi mula geus ngaguher sare tibra naker. Di pangkeng hari boroning hayang nitenanan rupa nu dipetakeun ku salakina sakalieuna keur nyepen karek golehe geda kawas pelor we teu kaop nempel tuluy bae para mitra molor uga panyakit tumor teh ya barawargi aduh Nyimas Siti Masitoh terlahir nyitok
sabot Mang Dasin keur guling gasahan kene ka jero pangkenggan salhapi aya haseup pipis mubus tina sela-sela jandela nu ngahaja dipelengekeun. Sine cempor ka kalicesan kawas katebak angin ngan henteu ari nepi ka pareumah gan salhapi geus teu malire anggur menekung mujas medi bari meureumkeun panon. Sabot keur kitu sakedet netra haseup pipis anu geus aya di jero pangkeng ngajang gelek jadi awak-awakan. Jangkung gede mutuh matak pikaksian. Kaulah datang salhapi. Kaulah geus datang sakumaha nu geus dijanjikeun ka Andika. Cukup salhapi, cukup Andika mujas medi nyambat diri kaulah. Geura beuntak. Gerabunta. Kadenge suara makhluk bedas mapakan seorna angin di luar ima. Gan salhapi gancang ngaliuk anabreh anukir ngebedega dibungkus kupapakean sing sarwa harurung harerang. Si horeng si mana horeng, Prabu begu irang para mitra, sakadang mitoha bis datang ti nagara kahuripan. Cedok gan salhapi nyemah ajrih naker pok nemrakeun rasa kabunga. Kadatangan kusakadang mitoha numi boga kasakten pilih tani. Sakedet netra datang ka alam kamanusaan. Bari teu kanyahoan ku pangeusi lembur. Sok sanajan boga ari rasa hariwang mah. Lamun nepi ka katangan ku batur manehna boga hubungan jeung makhluk ti alam sejen. Rama Prabu Begu Ireng hatu rawuh ka rorompok sut. Jisim abdi sendiri dia binga amal wata sudah sun kasumbingan ku salira kangjeng deh. Di tadi dianti-anti rehin jisim abdi deh mutu ahe jadangan titi jisim abdi deh kedah nuhunan salah sawios kawajiban ka rama salira Prabu sun. Syukur syukur bagja kamanyang Andika teu nepi ka ngapopohokeun naon rupa nu geus jadi kawajiban salhapi. Kaula bagja tinemenan milih diri Andika jadi salaki Nilaraswati. Kaula bungah amarwata suta bungah kagiri-giri kulantaran Andika bener-bener nohonan sing sakura nugeus dijanjikeun. Andika bener-bener hiji lalaki henteu lanca linci luncat mulang henteu ingkar tina kaligadang. Syukur syukur syukur. Nanging aya pamugi ti jisim abdi Rama Prabu cekan salhapi bari culang cilik cacakeur aya di jero pangkeng manehna ngarasa siu lamun nyimah siti masitoh nepi ka hudang tuluy nyaksian Prabu Begu Ireng geus aya di jero. Boga paminta naon deui Andika salhapi? Sang Prabu tumanya bari mencrong ka Gan Salhapi. Kalawan tandes para mitra ku Gan Salhapi ditema. Sun kaemut ku jisim abdi mah Rama Prabu. Kalimpadang matak ngadongkapkeun ka hemeng sareng kadewas ka pangeusi ieu kampung saupami suanten kumujeng salira Rama Prabu. Dugi ka kadangueun ku jalmi sanes. Kitu manawi kaula nuhun. Bata nyumponan kana rahayang Gan Salhapi Prabu Begu Ireng kalahnya kakak tarik naker. Nepi ka anjing anu tita tadi mula babaung bang berat kagebah kusora nuhan daruan. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Kalah para mitra Prabu Begu Ireng nyakakak diwai hari tate. Andika tong ngarasa risi salhapi. Sora seuri kaula kadengeun ku bangsa manusia sejen. Kanyahoan ku diri Andika memeh kaula datang ka dieu perlu dikanyahokeun salhapi. Pangeusi lembur sakumna ku kaula geus disirep. Moal nepi ka bisa nganyahoankeun kana kadatangan kaula salhapi. Samalah moal aing bisaeun ngadenge-denge acan sora seuri kaula.
Kabeh manusia lir nutore, kabeh sarare talibranaker, kajaba diri Anika katut sababada urang manusia, numi boga kekuatan lahir katut batin rokah. Manusia-manusia pinilih nuki kiwari aya behwetan di tempat. Tema Prabu Bugu Ireng leuwih tandas deui. Kakara geus dipertelakeun ku Prabu Bugi Ireng mah gan salhapi ngarasa tingtrin. Karisi tur takarempan batur salemurna nyarahungeun hubungan manehna jeung raja diraja ti kahuripan sirna sapada harita. Cenok nyemah deui bari nemerakeun kareueus ku kasakten anu jadi mitoha. Saubami kitu kaayana mah di simabdi teh kalindang bingahna Rama Prabu. Percantan pisan sih kana kasakten Rama Pertapa Babu kitu. Satuluyna kaula moal bisa lila-lila aya di dieu salhapi. Diri kaula kasengker ku waktu kawates ku palaturan. Nupohara bedana jeung palaturan di alam Anika. Geura temongkeun ku Anika salhapi. Mana nu deuk disebakeun ka diri kaula. Pikeun ngagantian raja kaya nu kiwari geus kapimili ku Anika. Cek Prabu Wegu Ireng kawas anu geus teu sabar hayang narima seba ti minantun. Pamenta Prabu Wegu Ireng gancang disaluyuan ku Gansal Hapi. Pok ngomong dariana keur nemungkeun pasemuan anu marahmay. Geus bisa nyubadanan kawajiban mikeun seba kami tohan. Mugi kaunia ku salira Rama Prabu disimabdi parantos nyayagikeun seba. Tapi di situ mula Rama Prabu. Kaula geus teu sabar salhapi, mana buktina? Geura sebakeun ka diri kaula. Sangkan kahirupan Anika leuwih ngaronyat deui, leuwih nanjeur deui batanu geus kapibana. Desa sumun seba di simabdi teh kiwari aya di pangkeng nu pangker Rama Prabu. Nyangakeun we juga salira Rama Prabu sakumaha nu parantos disanggemkeun ku Jisim Abdi sua. Tema Gansal Hapi bari nunjuk kapalebah pangkeng tukang. Bibir Gansal Hapi basih keneh kerles wae. Janggelekna Prabu Bugu Ireng leungit tanpa lebih ilang tanpa karana ngerles ti hareupeun minantuna. Gansal Hapi najan geus surti kana kasakten mitohana teu wudu oge tuluy ngembang kadu olohok mata simeuteun geus ngagerentes deui. Tetel akang jeung Rama Narpati nu sakti mandraguna sakedet netra geus ngajanggelek ti jero pangkeng tapi ngan sakareles geus ngaleungit deui pastina ge ayeuna geus aya di jero pangkeng tukang jeung moal hanteu pasti bakal ngarogahala Mang Acim. Sanyana aing teh watir lamun Mang Acim kudu jadi wadal teh tapi ari geus aya deui atuh nu kudu disebakeun ku aing mah nya aing kudu nyebakeun si Itok mah sok sanajan goreng dodonge sih deui atuh bet ngarasa repar keneh. Namun kudu paturai teh. Hay, ari sora Mang Acim moal mata kadengeng ku batur kitu. Nah sarua wae Rama Prabu Kangjeng ku Rama Prabu geus diwatek wajian. Sangkan teu matak ngabarubahkeun kana dareukeut di imah aing. Kumaha lamun si kadengeng? Kumaha lamun si Itok nyaweun deui? Kitu galecok hate Gansal Hapi. Sabot keur ngadedengikeun sora ti pangkeng tukang teh. Ari Mang Acim nu angger gawe na guling gasahan teh bet kawas nu dipangaruhan ku hiji tanaga gaib. Ujug-ujug ngorejat hudang tuluy bae culangge dina luhur pangsarean bari gigisi. Ngan barang ngareret kapalebah lawang panto anak kebeg teh Mang Acim ngakebeg sataker kebeg. Tuluy molotot mata simeuteun panon teu sirik narek luncat tina kongkolak matana. Kesang molorok sakuar awak. Awak ngadegdeg gado noroktok tuur nyoroncon kawas jalma liliniu. Ngomong oge jadi ngadak-ngadak kawas nurero bakating ku geus soak beh dituen ti soak. Barang sidik anu keur ngabedega bari nyerengeh teh matak pikasieun. Sadere juragan aden den agan sahanya pokna. Geus salah bi bet. Betul eta teh agan sono. Nah, di ningsiran geus mah abdi kan.
sok Prabu Begu Ireng kadeket dipan. Jenang tung bari neuteup seukeut kanu disebakeun ku minantuna. Cakakak Seuri Handaruan nepi ka Mang Dasim ampir ti jengkang. Kaula lain salahapi, tapi kaula raja di raja. Raja di raja kaula. Narpati nagara kahuripan. Datang deuk nyampur Andika geusan dibawa ku kaula. Kamana nu da jisim abdi mah? Bade teras kumawula ka gansal api sun. Temal Mang Dasim rada tatang. Ari nyangka nu keur ngabedega teu beda ti diri manehna. Sangkan Mang Dasim mah Prabu Bugi Irung teh kaasup kana golongan bangsa manusia. Diri Andika kiwari geus jadi balad kaula. Geus disebakeun ku menantu kaula. Numatak geura sayaga pikeun milu ka kaula. Init ka nagara kahuripan bareng jeung diri kaula. Cek Prabu Begu Ireng nemrakeun maksudna ka Mang Dasim. Isim abdi mah betah di dieu naon bade terasa kumaha ka juragan salapi sung. Teu bisa. Teu bisa Andika teu bisa nawar. Teu bisa nawar ari sabab Andika. Geus diserenkeun ku minantu kaula pikeun ngaganti raja kaya. Dunya barana nu geus jadi milikna. Sok siap-siap rek dibawa ku kaula. Mang Dasim kakara surti harita teh naon pangna dicarek lunta ti imah. Si horeng si mana horeng rek disebakeun ku dunungan. Ikeun ngagantian kabeungharan nu geus dipake panyiri ku tatangga-tatanggana. Leuwih ti kitu Mang Dasim kakara harita surti. Kabeungharan nu dijieun dunungan teh tayalian ku jalan anu sasab. Ari geus karuhan kitu Mang Dasim pohara ngarasa sieuna kanu ngabedega. Bari geus miwiti katemong tina sela-sela bibir Prabu Begu Ireng bari jieu sihung anu rarangeteng. Ana gorowok Mang Dasim ngagorowok tarik naker. Sajabati menta tulung kadunungan tuluy gagan tawangan nyarekan gansal hapi. Gan, tulungan abdi gan, gansal hapi. Tulung itu sangki agan kolo nyibakeun abdinya. Paingan ita, abdi ulah lunta itu. Si orang bade disebakeunnya kadulu wiksa. Sapi, sapi siap. Niku hari anun bisa nade sapi. Paingan mana yang ada dak bengar itu si orang. Mana yang ngaji babakti ke bangsa siluman sia sapi. Si salhapi sapi sia. Mulai ke niat teh. Ngebakeun ka aing geus sia. Sok sia ulah deket-deket ka aing sia. Hari sia setan anjing kah? Kuaing dibanting geu. Di pangkeng tengah gansal hapi kagetin. Barang ngadenge sora gorowok Mang Dasim meniku saenganna gancang nungkupan ceuli. Panon peureum ti papareket bakating ku hayang ngaleungitkeun sawangan. Naon rupa nu geus kajadian di pangkeng tukang. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Para mitra kaum dang, ari Prabu Begu Ireng. Barang Mang Dasim gogorowokan sajorelat newak beuheung. Harita Mang Dasim tulung-tulungan. Jep wae pikeun satuluyna mah sora gogorowokan Mang Dasim jempe. Kaayaan balik deui kawas tadi simpe kajabat ti mimiti kadenge sora angin nebak kana tutuwuhan anu aya sabudeureunana. Tapi teu lila anjing kadenge babaung deui meni cucungungan. Galaprak aya sora koreak eunteup kana luhur sora kana suhunan. Sora legug hawar-hawar kawas nu ngengklokan cih-cir jangkrik jeung sora gaang ting dalenger kawas mah memehna. Di pangkeng hareup Nyima Siti Masitoh ngorejat hudang tuluy raratreret. Kalawang-kalawang panto katut kana jandela geus kitu heug ngahuleng ngaraga meneng. Nah, bieu teh aing teh bet asa kawas ngadengin nu nyorowo, cik rentes hatena. Sora sahanya bieu teh nya? Jeung ti mana didatangna? Kitu cik rentes hatena tapi teu ari boga karep tuluy turun mah tina luhur anyang. Kalah golehe di para mitra sadaya ngadedengekeun bisi bae cenah sora nu cikeneh kadenge deui.
Di jero pos kamling, Rona nukawas parindah sareti imah sewang-sewangan ting korejat di silih pelong. Bari calulang cileng. Engkau dengek, oi? Tanya Mang Sarju bari gigisi. Oh, didengean uing, oi. Kawas saya soran minta tulung, sahanya. Yang tidak mana tunya, hawar-hawar kadengek. Mang Obed gemilu tumanya bari ngalir keluarin pos kamling. Kawas-kawas di imah gansal hapi, oi. Anu sejen ngekung singa dengek, dah. Oh, lain kalah ngabari ge wae atuh. Aya anu ngadenge, lain kosim ngadenge teu. Cek Mang Obed bari ngareret ka nu diuk dijireunana. Oh, asana mah aya, teh mah anu ditanya asa-asa. Ih, lain mah teu puguh atuh, Sim. Sing cinak atuh nemal teh. Ngadenge teu, ha? Mang Obed rada nyereng. Rupanya kuring mah teu tadi ge sare. Deuk di mana horeng ngadenge atuh kuring teh. Kosim malik nyereng. Lain mah lain deuk ngarona atuh Kosim, pindah sare meureun ti imah ka pos kamling. Ari mang, nanti sare kitu tadi, tanya Kosim mung dicacele. Dikitukeun mah para mitra Mang Obed teu nembal kalah tuluy kuram kieu. Rumasa manehna ge sarua jeung batur ka karahudang. Ari geus kitu mah ka kararona nu teh tarurun ti jero pos. Tuluy ngurilingan lembur bari manakolan kentongan. Tisirik napa tarik-tarik lain peda hayang kanyahuan manehna boga disiplin sabot ngalaksanakeun kawajiban. Pang-pang namah tamakeueung satutas ngadenge aya sora nyorowok tulung-tulung. Tebina tinu ngarona antuk nama tisaban imah jerat jerut tarurun kaburuan tului tingga rimbung. Hari tate bari ribut silih tanyakeun ngadenge atawa henteuna sora nu menta tulung. Tapi saurang oge tayanu boga kacinekan sokomo bisa nangtukeun yen sora nyorowok dan datangna ti imah juragan salhapi. Kakara isukna lemur cikijang ibu repikeun anu katilu kalina. Imah gan salhapi pada ngadegdeg alatan Mang Dasim kasampak geus ngababatan. Erka Sodi katut setapna kubu mantri polisi kacamatan katut dokter puskesmas daratan. Lamun seug teu dihulag mah sakabeh pangeusi lemur tumplek ka jero imah gan salhapi. Layon Mang Dasim gancang dipariksa ku dokter puskesmas. Numilu nyaksian nepi kating biri jidi. Beuheung layon gorowong kawas tapak dikerekeb satu ganas. Dada gudawang pinuku getih nu baloboran. Eusi dada manik kawas nu dibudal badilkeun ngan aheng jajantung namah leungit. Ku kajadian eta para mitra sajabati kacurigaan tatanga-tatangan. Kapaksa gansal hapi kudu dumeuhes ka kantor polisi pikeun pamariksaan. Ngan tekung silila para wargi sadaya visum et repertum ti dokter netelakeun Mang Dasim nemahan pati alatan ditekerekeb ku satogala. Atuh saharita teh para wargi RK tuluy nyarita aneh euy ceuk RK nu katelah RK Sodik sabot keur barempug jeung di stafna. Aneh kumaha pa RK kaamanan gasik tumanya nya aneh we geura pikir kumaneh euy. Oh, pikir ku urang deuk ti mana asup lamun bener Dasim dikerekem ku sato ganas sato galak jeung pikiran sato naon nu ngaranya ka lemur urang atuh. Sekretaris nu tita tadi teu milu ngomong milu nemrong bari kawasa sari meni jeung renghap rajung. Moal kitu eta mah jang RK. Naon pa Bagong kea Bagong nu kabaran aku patugas baramu bayar ya gitu. RK ngahuleng naraga meneng mikiran omongan sekretaris. Tapi bari gigi deug teu nyaluyuan kana pamangis sekretarisna. Teu pati asup akal atuh da. Lamun anu ngaroga halamang Dasim teh Bagong. Nurutkeun katerangan ti dokter puskesmas. Nu jadi kacurigaan geus ngaroga halah teh sato galak sabangsa di maung cenah. Tapi eta ge asa hese ditarima ku akal saumurna. Can kung si lemur urang dirajang ku mau. Eta mah atuh tiba heula mula ge can aya kajadian kitu teh. Sekretaris kurang kerung kawas anu keur meres mikiran, meres pipikiran. Teu sawatara kedapa nemrakeun naon rupa nu dipake curiga ku maneh. Saumami ku urang dilenyepan mah. Pa RK. Nah ieu teh kajadian eta teh teu aya. Padalina sareng eta sun. sareng gansal hapi sun. Pokna bari mencerong ka RK Sodi. Ari maksudna kumaha pa sekretaris teh? Tanya RK. Maksud abdi teh sun.
Nu ngaruga lah Mang Dasim deh. Punten isun. Sekretaris nyelang heula batu. Sok tuluykeun kumaha maksudna? RK Sodik geus ngamaklum. Maksud teh sun. Dina bangsa nu mandiri sun. Gan salapi robi kirim janten. Janten dulu bisa kitu. RK Sodik kaciri kaget. Keamanan ukur ungut-ungutan kawas aya kasaluyuan jeung pikiran sekretaris RK. Tapi tekungsi ditemrakeun lantaran jang keamanan mah nangtukeun hiji perkara kudu dirojong ku bukti-bukti. Sok sanajan bari eungap tukang batuk paramitra otakna mah brilian ya. Sekretaris RK teh aduh. Hebat otakna paramitra kumanehna bisa dipecahkeun wae masalah-masalah teh. Bari jeung batuk teh bari jeung paramitra eungap komo lamun bari jeung teu batuk. Aduh, ngaso heula, ngaso. Para mitra sadaya, nu antuk napikeun saheulaanan mah eta kajadian dianggap hiji rusia nu hese nyingraikeunana. Dilalangsean ku perkara gaib lamun ditilik tina kaayaan pangkeng dipake tempat Rajapati. Ngan aya balukar anu moal bisa dibantah sakumna pangeusi lembur Cikijang. Beuki neuneun kacurigaan yen eta kajadian aya patula patalina jeung kaayaan boga imah. Kasaksian ku sarerea jalma anu mang pirang-pirang mangsa hirupna masaka meni asa gampang pisan beungharna. Meni jeleg-jelegan para mitra. Lubak libuk loba dunya barana salieuk beh raweuy teu reueun rambay alawi. Sagulak gilakna dina usaha teh tara nepi ka hapa. Teu waleh ngadatangkeun hasil jeung hasil bae nu mucak kieu. Parandene kitu para wargi taya saurang geun wani tongmo nudi. Gan salhapi geus ngarajapati ka badegan. Dua minggu ti saharita gan salhapi narima surat ti adi beuteungna nu geus meh 5 taun bubuara di Kalimantan nyekel gawe jadi buruh salah sahiji pabrik nu ngahasilkeun kai bahan bangunan katut triplek. Nya oge geus jadi bahan jalma jegud malah pang jegudna bari kungsi sakola teuing atuh salhapi geus jadi juragan teh meni kuleun uteukna ari kana baca tulis mah surat kalaheug didangdak dengdek kacamata baca nu nyengcele dina cukang irung teu kaur dipake nitenan aksara kalah remen nyoroson ubuhan irung kaasup kelas anu pegeh atuh para mitra sedeng kacamatana teu akur dudukan irungna ayo atur jeung dudukanana keur kitu katingalieun ku pamajikanana anu ngageuh geuikeun peta anu jadi salaki pok ngomong bari teu sirikna jeung ngajebian. Aduh eta Kang Hap-Hap aduh teu berak mah teu berak we meni kawas nu heueuh kala didangdak dengdek kitu nya meni ngita mang macakeun ka batur atuh tuh kabeneran aya jang ade sina ka dieu geura puguh ti teu tadi maca teh asa teu uni. Gan salhapi teu nempas gancang ngageroan jang ade rek di sina macakeun surat. Jang ade cing ka dieu geura sakeudeung. Jang ade nu keur ngencis rek ngadon murek saharita ngaraneg tuluy ngalieuk ka nu ngageroan. Barang sidik anu nyelukan teh jalma nu keur jadi panjurigaan urang Cikijang. Rada ge rada inggis di geroan tayalian rek dipake seba. Surti para mitra kanukeur harita teh para mitra di geroan gan salhapi ngageroan deui bari nemong-nemong surat. Kalieu geura ge. Ieu juragan pamacakeun surat ye. Pokna dariana keur. Ari ditemongkeun surat mah ka karajang ade nyampeurkeun barang serog gasik tumanya. Surat naon teh tetegan? Ti ali beuteung buku ge jam. Agan rada haroream teh cincin wayahna pamacakeun ge nya. Kudang ge dibuluhan kudunya. Yo satu lah uingo mung miwarang macam mana tu kedah diburuhan kan coba ninggal song surat dibuka song diasongkeun heung kujang ade di ilo reng se di ilo pok ditemrakeun ka gan salhapi waktosna se prawargi